Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda. Sakuliah dunya pokona mah. Moga aya guna sarang mangpaatna. Atuh sate acan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng. Ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca. Ya kasantang, ya sana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka nah kumaha kitu Kang? Eunya ari kudu jadi rancuk teu meunang miheulaan pamari. Pada se ditungtungan ku ngahehe. Ah, Kang Dase mah padugala jaman dud jerut bae manehna turun sarta langsung ngajug-jug tempat pamaenan. Urang lajengkeun. Kanca dangu. Nu geus sakitu paheuta teh kapaksa padase dirobah waktuna. Lantaran manehanana geus ngarasa teu sabar. Kahiji kitu, kaduana ngarasa hariwang lantaran kumanehna kaintip. Manor-manor metik teh nu salilana ngabantu kapanata. Katempona asa kacida caringcingna. Ku kituna sorena oge manehna ngajak dibadami jeung padugala. Nu akhirna peuting harita keneh deuk ngiwat Mursiah teh bakal dilaksanakeunana. Ngaran-ngaran dikontrakan. Hareureup magrib ari combrek we sabudeurna. Aya nu kecat taya nu kecet eukeur mah badan ngarasa lungse urut digarawe ti beurangna. Eta ge aya nu masih keneh nyararing tapi dina ngadarongengna teh ukur ting gerendeng ngan ukur kadenge jelas ku saeusi imah. Atuh mun kabeneran barudakna tacan sarare ukur kadenge hareureuna we tinggal lebrug nembragan sisi bilik nu biasana sok dituturkeun ku budak leutik ngawiwi ceurik. Padase jeung padugala nya kitu deui kibari hiji ka Tut Siranu. Harita geus saged di tempat panyumputanana. Ngadago simpe pisan lantaran masih keneh katempo aya nu tingkole nyai sinar lampu di luar. Kawas nu disaur ku keuyeup. Teu nolih poek meredong tur hawa kacida tirisna. Pugu angin ngagelebug
kapaksa we kudu dilaksanakeun. Geus sakirana cukup simpe. Opatanana jerat jerut tarurun, terus ting ketayap lalempang pa iring-iring. Mapai-mapai sisi kebon teh. Anjog kapalebah gunukan bedengna Manor Kadri. Tetela geus tiiseun. Kukituna. Teruna granag deui. Langsung opatanana ngejug-jug kapalebah bedengna Manor Kadri. Tingkuliwat dipipir bari ngadedengekeun. Ngan teu bisa noong. Lantaran bilik bedeng teh ditaplok ku aduk kandel naker. Tapi tetela. Nu di jero imah mah geus sarare. Geus kitu mah teu talangke deui. Berilap. Padugala ngaluarkeun bedogna. Tadi nama deuk dipake nyungkal janela. Ngan kaburu dikenyang ku padase. Supaya nyungkal cempe dapur. Supaya tumanina. Lantaran kapan ari dapur mah ayana ditukang. Jadi mun aya nu ngaliwat di jalan koral, manehanana pasti moal katempoeun. Babari naker nyungkal cempet teh lantaran dijieuna tina kai. Atuh sakali ngagiwalkeun oge cempet teh ngabolonyon. Geus kitu mah gampang naker nyokel slotna. Sakedeung oge geus ngulutrak lesot tina rurumahna. Anak disurungkeun teh brai bae panto dapur teh muka. Kancadang kawasna nu asup teh kudu tiluan. Pada seng harewos. Oh saurang ngajaga we. Bisi Manor Kardi jaring. Nuduaan pikeun ngarajengan Nyi Mursia. Akang nu dekajar kok. Padugala nanyakeun. Ya dugala we, geun akang mah ngajaga di luar. Ya saya tuh ka dewekangnya bisi aya nu laloho. Moal. Aya nu ngalanto mah ka dieu pasti bakal ditarok babatokna. Geus kitu mah bus tiluanana arasup. Bener we, di jero imah teh geus simpe. Tapi sanyana mah Mandor Kadri teh can sare. Puguh we. Lain deui ngarasa rewasna. Barang ngadenge nu ngareket di tengah imah. Tapi kakarage deuk hudang. Manehna lain deui nyeblakna lantaran mireungeuh nu keur tingkar tayap tiluan. Sarta sidik naker nu saurang mah padugala. Kukituna terus bae manehna ngahep-hep. Lantaran lamun hudang oge percuma. Manehna pasti bakal kalengitan nyawa. Lantaran padugala harita teh bari ngalugas bedog. Kumanehna kareret. Padugala terus ngabedega nyang hareup kalawang enggon. Nuker dipake kumanehanana. Bedogna malagrang palebah dadana. Sedengkeun nuduaan sidik arasup ka enggona Mursia. Kukituna geus teg bae yen padugala teh deuk nyulik kalanceukna. Tapi da puguh manehna masih keneh lebareun punyawana. Lantaran lamun ngalawan oge geus tangtu moal tahan. Kukituna terus bae ngahep-hep bari hate mah lain deui ratu tutunggulanana. Teu kungsi lila kadenge nu brag-brug ti pangkeng lanceukna. Dituturkeun ku sora nu ngaharekeng. Teu kungsi lila kumanehna katempo lanceukna dipayang kuduaan kaluar ti jero pangkeng. Suku katut leungeuna dibakutet sarta sungutna di jejelan kulamak. Kancadangu. Alusna teh padugala teu terus ganggu kanu sejen. Lantaran sanggeusna hasil ngabakutet Mursia terus bae paparentah supaya gancang-gancang kaluar. Sorana haharewosan. Ku Manor Kadri mah teu kadenge. Ngan ukur tembong pepetana. Ditempokkeun bari meletet. Ngan barang geus kalaluar. Sarta ku manehna kadenge geblikna ngajauhan. Manehna ngagentak ngahudangkeun pamajikanana. Bari dicaritakeun. Yen ulah geruh. Bisi nu jarahat daratang deui. Lantaran cenah. Ceuk Mursia aya nu ngiwat.
ti pangkengna. Kanca dangu, berorah make ribut. Ari di bejaan terus bae nyimini ngayak-yak. Tapi ngagentak ku Manor Kadri di bejaan. Yen, nu jarahatna geus jauh. Ku kituna, manehna ayeuna deuk init pikeun ngabejaan ka panata. Matak hanyakalna teh. Peuting eta pajumron jeung Bah Urto marondokna di Manor Suma. Sedengkeun Bah Lamdasir ngendong di dulurna. Sanggeus beak-beaknya papatah kanu jadi pamajikan. Tetalangke deui belecat bae manehna ka bedeng Manor Suma. Memang eta nu pangdeukeutna ka jalanan lamun deuk ka panata. Sanggeus nu boga bedeng dihudangkeun. Pok manehna bebeja hariweus-weus. Geus kitu belecat deui manehna neruskeun maksudna ka imahna panata. Sedengkeun pajumron terus ngabejaan Bah Lamdasir. Manor Suma ngabejaan ka Mandor Sura jeung ka Ki Jahri Katut Ki Somad. Geus ngarumpul bring sararea ka imah panata. Kasampak teh panata keur tingjaranteng di buruan jeung Manor Kadri. Ah, nyemur aya nu ngiwat cenah. Panata nyarita kan udah datang. Sumuhun wartosna mah salajengna kumaha atuh ayeuna teh Pak. Manor Suma nu nembalan saterusna manehna nanyakeun pilakuan. Ah, nya urang gancang we susul. Tujuanana Pak? Ah, moal teu kaluaran kontrak. Hayu we lah kuring tuturkeun. Panata bari terus ngagedig. Moal aya nu kedah dikantun di dieu Pak. Manor Suma nanyakeun bari ngudag nuturkeun. Nyakeun bae. Lantaran pasti padugala teh deuk terus mabur ti dieu. Panata bari terus ngadudud. Kanca dangu sadayana, memang teu salah ijiran panata teh. Padugala harita sabatur-batur muruna teh kaluareun kontrak. Lantaran maksudna lamun geus rengse ngaberesan Mursiah, manehna deuk terus bae malangpret baralik deui ka Singajaya. Atuh Ki Bariji jeung Si Ranu sajeroning ngagotong Mursiah teh teu wudu duanana oge maniti ngararenyu. Lantaran maranehna oge bakal kabagean kitu perjanjianana padase. Kanca dangu sadayana. Tapi geus kitu we, dadasarna Mursiah kudu salamet sarta tarikna padase sabatur-batur kudu cilaka. Sanyana mah penting harita teh. Jaka Santang, Sidik, Damala, Warsa, Katut Medi nu dijejeran ku Pajenar keur ngalabring deuk muru ka kontrakan. Kuduna mah sore keneh oge daratang. Ngan nya eta teu ku hanteu. Pawahidi ngadadak katarajang panyakit muriang. Ti Palebah Cihurang mimiti katerapna teh. Ku kituna atuh nyimpang heula ka Puncak Cae. Sarta teu bisa buru-buru init lantaran ngarasa hariwang kanu gering. Ngan barang geus aya nu pinguruseunana, kakara Pajenar sapara kanca nuluykeun lalampahanana. Bari Pawahidi mah lapur teu bisa kabawa ka kontrak Sumadra. Ti heula teh waktu babadamian tea di Cipancar. Isukna oge terus bae arinit. Mimiti ngadatangan heula Pajaya. Tidinya terus ka Banjarsari. Harita keneh oge terus bae arinit deui dapuguh Pajenar oge geus sadia. Ngan nya eta di satengahing perjalanan Pawahidi ngadon ngahodhod nirisan. Atuh daratangna ka Palebah Leuweung Karang Tumaritis teh geus reureupan kapeutingan di jalan. Tapi sakitu oge aya hadena. Lantaran barang kakarapisan anjog kawates kontrak. Manehanna mireungeuh aya nu pating juringkang. Arasup ka Tegalan urembet. Nu pinuh kurungkun-rungkun saliara. Eukeur mah natrat jalana. Katurug-turug bari jeung katembong deui nu ting juringkang teh bangun barang bawa. Digarotong kuduaan. Nu tayalian. Maranehanna teh padase sabatur-batur. Sararea ngararandeg. Tapi masing-masing panona teu leupas ngawaskeun
Sedengkeun Jaka Santang ngagentak nempelkeun dua dampalengeuna di gigireun daun ceulih kenca katuhuna. Sina meber sarta dampalna sina manco ka hareup. Di dieu tembong kaunggulanana Jaka Santang teh. Lantaran manehanana harita keur ngagunakeun gerakan mata angin sarta tekung sirila. Pok bae manehna nyarita ngarewos. Padugala. Pokna bari ngareret ka Pajenar. Padugala. Pajenar cangcaya. Nu sejen atuh kitu kene, puguh katempona ngan ukur remeng-remeng. Sumuhun padugala, baturna tiluan. Tah duka naon nu digarotongna teh. Mangga we lah urang enggal we sampeurkeun. Jaka Santang bari meuhulaan ngalengkah. Sanajan bari tetep cangcaya. Pajenar katut nu sejena teu burung marengan. Tapi Jaka Santang nu memangna geus yakin yen eta teh padugala. Sarta manehna harita geus teu sabar. Lantaran pasti padugala sabaturna teh mentas ngalakukeun kajahatan. Ku kituna mah ngan sacerelat naker ngepelesat ngagunakeun gerakan engkang-engkang. Nyepuguh we. Padahase katut baturna lain deui tingraranjugna. Lantaran nyaho-nyaho jol aya nu nyampe ka hareupeunana. Sarta padahase mah geus teu antaparah deui. Jojo sabrut we manehna ngirimkeun gempuranana ka Jaka Santang. Keur naon ugala? Jaka Santang nyaritana ditujukeun ka padugala. Tapi ari panon mah ngagiler ka padahase. Sarta itung-itung ngukur kekuatan lawan. Manehna seutik oge teu ngejat ngan peureup kencana tius bari dibarengan ku gorowokna. Hakan kere. Tu. Peureup padahase digentus ku peureup kenca Jaka Santang. Duh. Padahase ngagero bari ngagentak luncat ka tukang. Manehna lain deui ngaranjugna. Lantaran umur-umuran aya nu mempan mapag peureupna. Malah manehna sorangan nu ngagero nahan ka nyeri. Sedengkeun lawana kawasna teh teu karel-karel. Ulah make jeung ngejat ngagero oge henteu. Entong ngejat baraya. Ayo coba deui. Jaka Santang terus nangtang. Sabot kitu. Pajenar jeung nu sejena geus dilungjilang nyelampeurkeun. Bogoh we. Pikeun padugala mah jadi beuki gempeur. Tapi tacan ge manehna bisa naon-naon peureup sidik geus ngepeuleusur manten deuk ngadagor huluna. Sedengkeun Ki Bariji ngagentak ngecageun gotonganana lantaran damala sakilat naker geus nyambarkeun peureupna. Atuh si Ranu nya kitu keneh. Manehna ngagentak luncat ka gigir lantaran warsa geus nyampeuk manten. Ngan Medi nu teu kabagian alas teh. Sedengkeun Pajenar kalah kanempo we bari sidakep. Bari hate mah lain deui ngarasa kagetna lantaran tetela carita anana Jaka Santang teh teu mencong. Padahase nuker waktu tadi ditantang ku Jaka Santang. Manehna geus teu mikirkeun untung rugina. Paribasana kumaha behna. Kukituna sakilat ngadiuskeun deui gempuranana. Tapi sakali ieu mah Jaka Santang rikat cingkrak. Sabot pada se ngagilir nuturkeun badana. Jaka Santang mendingan sakilat naker ngagunakeun gerakan panggal muih. Geus teu asa-asa deui. Cekuk bae. Pundukna pada se dihanca ku timpukan peureup ka tuhu. Rokaya tetela. Pada se mata kagetna teh. Manehna lain ti jongklok. Ieu mah kalah ka Malik. Bari ngabarengan nyebrutkeun peureup kencana. Hakan kene. Jaka Santang gorowok deui. Peureup kencang dius sedengkeun peureup katuhuna dipake nakis. Lantaran gerakanana sakilat naker. Pikeun pada semah geus teu bisa naon-naon deui. Cerot bae. Peureup kenca Jaka Santang nyayang kana palipisanana. Aduh. Padahal sih ngagero deui. Sarta sakali ieu mah badana nepi ka ngadengklang ka tukang. Sabot kitu Jaka Santang rikat ngasupkeun gempuran susulan. Tapi pada se masih keneh bisa ngacorelat kekencaun Jaka Santang. Rokaya samemeh manehna ngalakukeun gempuranana. Jaka Santang geus mihlaan ngadiuskeun peureup kencana kagigir ngagunakeun gerakan solendang mayang. Mangka-mangka
hari tak pada sek kakara cerek pisan. Ogo we, nuka benangan teh gigirna pisan. Bareng jeng eta, caka santang gentak nyerongenca ngabarengan gempuran perepatuhuna. Orokaya, pada sek oge nu memang nak gesurti kana karep lawan. Manehna ngagendak narik sukatuhuna ka tukang ngagunakeun jalan luar. Kukituna, plos. Peureup ka tuhu Jaka Santang ngan ukur bisa ngahakan angin. Bareng jeung eta, sakilatna keur padase ngagerakeun leuhun ka tuhuna. Des. Pigelang Jaka Santang dihanca ku teunggeulan kepang. Duh deui, peputayanana dihanca ku teunggeulan leuhun kenca. Leuwih ti kitu. Gerakan padase lantaran harita teh pigelang leungeun sarta lebah sikuna Jaka Santang terus dicerek det dicentok satakerna bari jeung disampakeun tunjelan tu ur katuhu nu teu salah deui ngakeduk ngabeset dada disangka ku pada semah lawan teh moal aya hojahna deui malah leungeun kencana harita geus dihembatkeun deuk dipake ngahanca punduk orokaya kanca Jaka Santang rekat heulaan. Dua leungeunna ngaheat serta langsung ngajedak ngepeng dua gigirna padase. Nu ngagerung mah padase bari badanna ngacengkeng. Sabot kitu, Jaka Santang ngakeuntak ngajul ka luhur nu dibarengan ku gerak peureup kembar. Tuh, manca gado. Aduh, padase ngagerung sarta badanna terus ngacungkal. Blak, manehna dangkarak bengkang. Kanca dangu sadayana, yakin yen lawan moal wakat tereh hudang doi. Manehna nyelang heula ngaret kada mala. Nu harita keur patutunggalan jeung kibariji. Ngarasa melang oge, bubuhan ngaran kanu jadi adi. Ngan tetela, tandangna da mala sabarehan oge tetela ngungkulan gerakanana kibariji. Kukitu teh mah, goreng-goreng oge teureuh ujung kulon. Nu tumerapna ka kibariji gawena ngan tijumpalik. Lantaran digenjot ku gerakan badak cihea. Upamustunganana pisan dikebot ku gerakan tumpur ludes. Atuh, maningan sakoteap naker kibariji jojol ngejejer. Sirandu atuh, dinanyang hareupan warsa teu wudu ngarasa ripuhna. Lantaran warsa teh beunang disebutkeun warahan nu jadi bapa. Nu sumerna ti Aki Mursid. Atuh, dina gerakanana teh beda we ti wijana jaman keur ngora. Nu akhirna si Randu daek teu daek kapaksa kudu ngabebengkang lantaran beuheungna pisan beunang dihanca ku gerakan calari noktrok. Sarajan henteu nepi ka tobros tapi cukup we mamalana mah manehna moal bisa tereh-tereh hudang deui. Nu kari sidik patutunggalan jeung padugala lantaran sasatna geus kasadegkeun. Paribasa munur jurang maju jungkrang. Padugala antukna nekad. Teu beda we ti banteng keuna ku tatu. Manehna harita geus ngabar bedog. Sedengkeun sidik ngan ukur ngagunakeun siku-siku. Memang eta pakarangna. Lantaran manehna mah tara mamawa bedog. Tapi sanajan pakarangna ngan ukur mangrupa siku-siku. Sidik saeutik oge teu ngarasa keder nyang hareupan bedog padugala. Nya gede, nya panjang. Nu gerakanana subat-sabatna teh es tuning pikapaureun. Sarta waktu bedog padugala nyarepet deuk ngahanca sirah. Sidik ngagentak nakiskeun siku-sikuna. Trang. Dua pakarang terus-terusan diadu bari jeung ting buricak ngaluarkeun seuneu. Bareng jeung eta, peureup kenca sidik ngatius ngabarengan gerakna sukenca nu diangsrodkeun ka hareup. Ngagunakeun jalan jero. Tapi padugala nu memang bener-bener rancingas. Nah, gentak manehna narik dari bedogna. Nu dibarengan ku gerakna suka tuhu. Pada-pada ditarik ke tukang. Ngagunakeun jalan luar. Nu tumerapna ka sidik. Rada ngaranjug oge. Lantaran geus bisa dipaparah. Yen leungeuna bakal bantrok jeung seseukeut bedog. Mikir kadinya. Nah, gentak manehna ngarempotkeun badana. Bari ngagilir. Nembongkeun gigir. Ngabarengan gerakan siku-sikuna. Deuk dipake nyabat bedog lawan. Tapi padugala rikat luncat ke belah katuhuna. Lep, manehna dongko bari ngakilek malik ngenca. Sedengkeun bedogna terus
ngeheat deuk nyabet pincurang. Nutu merap neka Sidik, kapaksa kudu ngaranjuk deui bae. Tapi sanajan kitu, ari hojahna mah teu kurang-kurang. Rikat manehna ngajaul ka tukang. Mongontong kalau lulu catat sah, jeri. Perlu galak nyorowok, bari terus nyusul tepus ku gempuran bedogna deuk disabetkeun kana beuheung. Sidik teu nembal, tapi manehna rikat ngalegotkeun badana. Terus manehna kokolebatan ngagunakeun gerakan kalakai ketebak angin. Nutu merap na kapadugala, jadi siga nu amuk-amukan sorangan. Bedogna teureureuh subat-sabet ka ditu ka dieu, tapi ngan ukur tinggal blos ka tempat kosong. Ayo, geura keterukeun pangaweruh teh dugala. Sidik nyorowok, ceregedeg manehna ngajega hareupeunana. Ayeuna oge dipeyan geuntah babaruk sia teh. Padugala na malang, sedang bedogna terus ngolebat. Bener-bener deuk narok hulu. Coba buktikeun geura. Sidik nyorowok, lep. Manehna gunakeun gerakan monyet ngemil. Padugala ayeuna mah nu ngaranjung. Lantaran sasaranana ngaleungit, sedengkeun tungtung siku-siku lawan kareret nyolocos deuk ngagorok genggerongna. Kukituna, kentak manehna mundur salengkah supaya aya ambahan pikeun nunjalkeun bedogna kana dada lawan. Rokaya, Sidik rikat ngajorelat ngagunakeun gerakan oray kobra. Sedengkeun siku-sikuna teu salah deui, ngagetruk kana tulang iga. Tapi tetera, padugala kuatna teh. Maneh nangan ukur ngagoak, tapi ari kulit nama tececel tebocel. Sedengkan Sidik rikat ngagilek ngenca. Padugala nyeredeg barik ngelebatkan bedogna. Tapi Sidik rikat ngagilek ngegentak nakiskan siku-sikuna. Nu dibarengan kugerakan lengan kenca. Ngatiusken jurus Tanjung Pura. Lantaran datang nak sakilat naker. Pogoh weh. Perep kenca Sidik teh jol-jol ngagejrot weh kana palipisan. Kata mah deh, leungeun padugala nuker nyekel bedog. Harita ngoleweng kagigir. Akibat benturan siku-siku, nu ngandung tanaga lain tahan-tahanan. Kukituna, kesempatan hade keur Sidik, pikeun ngageserkeun siku-sikuna. Harita kene oge rikat disabetkeun deuk ngahanca beuheung. Rokaya, padugala ngagendak luncat ka tukang. Alusna teh, ngabelesatna kapal bah padase. Nu harita kakaramun yang hudang. Red pada ase ka Sidik nu terus nyusul tepus. Kentak manehna nyambut bedogna sarta langsung disabetkeun ka Sidik. Sidik cingceung lantaran kareret padugala geus mimiti nyampeuk ngabarengan gerak bedogna. Tapi Jaka Santang cukup awas. Yen Sidik deuk dikarepuk kukituna manehna rikat loncat bari nyambut bedogna. Hakan lenyap. Jaka Santang ngagorowok. Tang. Disusul ku suara parang di anu. Gerakan bedog padugala ngaheunge. Wah, beneran siap apangih deui Santang. Padugala ieu mah nyabetkeun bedogna ka Jaka Santang. Kukituna jadi patukeur lawan. Bae dugala. Mana di sanghareupan oge nya eta bisi Ani kapanasaran keneh. Jaka Santang nama alang bari ngareundeuk. Kolebat. Bedogna disabetkeun ka handap. Sedang leungeun kencana sakilat ngaguriwel kana kujang serta langsung disabetkeun ka luhur dipake nakis bedogna padugala. Tah! Bedogna beunang ditahan gerakanana. Cekek. Buah bitis padugala dihancak ku si lenyap. Setan sih. Padugala ngajarete bari terus ngajaul ka tukang. Kanca dangu sadayana. Lain bae Jaka Santang. Tapi nu sejen oge lain deui tingraranjungna. Lantaran kabireungeuh buah bitis padugala teu cecel teu bocel. Sakitu merenah pisan seseket bedog teh ngahancak kana sukuna. Tetela padugala teh weduk. Aing kudu ngajalankeun akal tarekah sakumaha papatah UU. Jaka Santang ngagerentes di jero hatena. Mohon tong ahulong Santang. Hayo deuleuk geura gunakeun eta cocolek tarasi teh. Padugala nyorowok bari ngahembatkeun bedogna. Jaka Santang sakali ieu mah teu nembal. Tapi rikat manehna geurakeun kujang rompangna dipake nakis. Sedengkeun bedogna katempona mah teu digunakeun lantaran kalah terus digigiwing. Tapi saurang oge taya nu nempoeun. Yen bari luluncatan nakisan panarajang kukujangna teh
Bedogna geus aya sababaraha kali ku Jaka Santang diguratkeun kana taneuh. Waktu padugala nyamberkeun deui bedogna. Sakali ieu mah Jaka Santang teu ngejat. Ukur kujang rompangna we nu dipake nakis. Kribal. Bedog padugala dihakan ku gerakan capit hurang. Bareng jeung digiweulkeun anak kabeulah kenca. Si lenyap sakilat ngelebat teu dikadekeun. Tapi ngan ukur digoreskeun congona kana beungeut padugala. Nah atuh. Padugala jojo ngaku akeh bari ngagentak nungku pipina nu ngadadak baloboran getih. Mana horeng? Sapanjang pipi nu belah kencana nyerekekeh tapak congo bedog. Coba! Ampun! Ampun Satang! Ampun! Padugala terus kokoceakan sarta geus teu mikirkeun deui kana sejen. Becet bae manehna mangpret ku kurusukan ngambah tegalan. Bareng jeung eta, padase oge kadengeng ngoceak. Mana horeng tadi oge bedogna geus lesot tina panyekelna. Dina prungna deui ngalawan Sidik bari lemor. Manehna dibesot ku Sidik nepi ka molongkong kulit leungeuna. Geus kitu mah. Lecet deh we. Manehna oge nuturkeun padugala. Cerengkeun Ki Barihiji jeung si Randu. Nuti tadi oge minangkana mah geus lalilir deui tina kapaehanana. Ngagentak duanana tingkorejat. Kelenyang deui lalumpatan teu sirikna notog-notogeun maneh. Mat ngadona lompatan atunya. Eh. Rugi atuh kuning teu kabagean. Medi ngahihi bari ngareret ka Jaka Santang. Red Jaka Santang kapajenar. Mana horeng digigireun aya nu keur cineluk bari nyegruk ceurik. Mana horeng teh Mursiah. Tadi teh waktu keur padungdung keneh. Pajenar jeung Medi ngagentak muru kanu keur ngajelepeng deukeut rungkun saliara. Ari geus deukeut. Mana horeng teh jelema. Leuwih-leuwih mata kagetna teh tetela Mursiah bari kaayan badana dibakutet keneh sarta sungutna menyesal kulalamakan. Bibi, ieu teh Bibi. Jaka Santang kaget bari nyeredeg nyamperkeun. Sumuhun. Sumuhun Ujang. Hapunten, hapunten Bibi teh. Mursiah nyarita pegat-pegat, puguh di barung jeung ngaguk-guk bangun nukanya nyerian. Sabut keur kitu, ana burudul teh abrulan panata. Puguh we, lain deui ngajar ngehokna. Barang ret mireungeuh pajenar, bet geus aya di dinya. Puguh keur didago-dago, akhirna bet geus cungelik aya di dinya. Matak bungahna teh, eta deui geuning, bari dibarengan ku Jaka Santang. Sidik Katut Medi. Kang Jenar, aduh. Kalaresan nuju di antos-antos pisan. Panata teu sirikna ngarontok. Nyaka beneran Akang teh. Ari jol ka dieu. Ngadon pasaran dog jeung Kidugala sabaturna. Pajenar bari ngarenyu. Aduh pi ayeuna kamarana. Cikeneh pisan. Eta dibubarkeun tah ku barudak. Pajenar bari rutret ngareretan kanu opatan. Ai kutan. Manehanana teh puguh ngiwat Nyi Emur. Geuning cungelik tadi handap. Pajenar bari nuduhkeun kurinatna ka beulah kenca. Aduh. Nuhun atuh hatur nuhun karasep. Panata bari langsung ngagerewek kana leungeun Jaka Santang dipapai opatanana. Kancadang Mandor Kadri mah barang geus tetela ka Mursiah. Dan taparah deui ngan gabrug bae manehna ngarontok bakating ku bungah-bungahna nepi ka merbeikeun Cipanon. Keun bae Ki Mandor. Tong dipage ceuri. Salamet acek teh kaburu keneh katulungan. Mursiah ongkoh nyaram ka adina ulah ceurik. Sedengkeun manehanana nyaritana teh bari terus nginghak. Ayeuna mah mangga we atuh Kang, urang engal-engal ka bumi.
Ki Kadri, ayo tuh. Panata seterusnya ngajakan balik. Geus kitu mah, bring bae ari di tidinya. Teu budu nepi ka ngabring, puguh katambah ku Abrulan Pajenar. Nepikeun panata mah, lain deui ngarasa bungahna, malah leuwih-leuwih. Lantaran ku ngabalecetna padugala sabaturna, cucuk nurungsep dina bibir panonteh. Ayeuna mah beunang disebutkeun geus musnah sama sakali. Kanca dangu sadayana. Dina marulangna deui ka Samarang. Mursiah terus milu ka Jaka Santang. Lantaran pamaksudanana deuk cicing maturan Lasmana. Minangka ngebrehkeun katumarimaanana ka Jaka Santang. Nyamanehna ngebrehkeun ka karepanana. Yen hayang ngaping ngajaring ka Lasmana. Pikeun Jaka Santang mah nya leuwih atoh we nu aya. Seperkara Lasmana geus tangtu moal keungeun teuing. Atuh kadua perkarana. Sugan we, saterusna Mursiah bisa ngahiji deui jeung Pajaya. Ngahiji laki rabi kalawan make jalan anu halal. Nya eta nu disareatan heula ka Bale Nyungcung. Nepi ka puncak cae, nyimpang heula ka Pawahidi. Kabeneran geringna geus rada mending. Karileuleusna. Tapi ayeuna mah geus bisa diuk sarta geus daekeun barang dahar. Sanggeus reureuh saperluna, bring bae nuluykeun lalampahanana. Nepi ka panunjuk, kakara papisah jeung Pajenar. Nu harita terus bae mengkol ka jalan nu berasna ka Banjarsari. Engke cenah di mana geus salse, tangtu bakal nganjang ka Samarang. Kanca dangu sadayana. Datang ka urut paguron. Kakarage nepi ka lawang buruan. Geus ting torojol. Pajaya jeung Lasmana marapageun. Mursiah mah jol-jol deureug-deureug bae lumpat. Sarta teu tatapa sini deui. Ngarangkul ka Lasmana. Las anak bibi. Hampura bibi teh gelis. Segruk bae Mursiah ceurik bangun nuka nyanyerian. Memang nya ngarasa nyeri ari ras talajak manehanana nuka tukang-tukang. Sawangsulna bibi. Las oge nyuhunkeun di hapunten. Lasmana oge ngarangkul meniti pereket. Segruk bae manehna oge nyegruk. Bakuna mah tina nu ngarasa kacida bagjana. Tetela geuning indung terena teh ayeuna babalik pikir. Kanca dangu sadayana. Lantaran kurang hade, ngadon paungkung ku diburuan. Lasmana terus dituyun ku Pajaya dibawa ka jero imah. Atuh nu sajena hempak dariuk ditepas. Teu milu asup ka jero. Lantaran ngaragangan nu keur ngumbar ka sono. Ngan Jaka Santang nu milu asup teh. Aduh kanca, cak. I carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga ning geto. I hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun. Mangsa datang. Sampeur deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.